Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur baraya, wilujeng tepung taun milangkala PBRKB Barabas anu ka 4 tahun hidup Barabas ngabangun pikeun bebarengan dina rarangka milangkala PBRKB Barabas anu ka 4 tahun. Gebyar Barabas bintang tamu Rizzi Ramadan sareng Nisa Aulia bintang Pantura nonton nyane ye rame. Aturan kanggo ka Bapak Ketua Umum Barabas PBRKB Bapak Haji Sidik Gunawan BA, atur nuhun. Hidup Barabas, madang ulah poho.